Ieu syair mewakili tentang rasa dina diri, ka istri pujaan hati nu ngaitna manah abdi. Duh Gusti abdi tulungan, hati nuju kanyerian, istri nu janten pujaan ning aya anu ngapelan, ngajerit maratan langit, ngoceak maratan jagat, roh jasada asa ngaleungit, urat ge asa paregat. Karasa pisan sedihna inget waktu nu harita, dahar sapiring duaan ayeuna tinggal kenangan. Duh Gusti kedah kumaha, abdi nya banget nyaahna, tapi nya kedah kumaha anjeunna teh teu ngarasa. Mungkin kasalahan diri anu teu gaduh kawani, nyatakeun rasana hati ka anjeun pujaan hati. Cai soca jadi saksi, ragagna ngaliwat pipi, pikir ngalayang teu pasti, hirup ge asa teu pasti. Muntang kanu maha weunang, diri ieu nu teu tenang, gara-gara nu ngadatangan abdi teh janten hariwang. Jadi ngubaran sorangan, balik deui kana iman, jodoh pati jeung cilaka gaduh Allah sadayana. Mungkin ieu tos takdirna, ieu takdir ti Allahna, kedah sabar narimana teu bisa deui kumaha. Hariring nu maha weuning, haleuang nu maha weunang, hariring lain nu kuring, haleuang lain nu urang. Mung sakitu eta siiran, abdi nu kanyerian, ku istri nu jadi pujaan, tutup ku lapan wassalam.